Selanjutnya, saya selaku pembawa acara memohon maaf apabila selama majelis ini telah dilaksanakan terdapat kesalahan dan kehilafan yang dilakukan. Untuk selanjutnya, mari kita sekalian menundukkan kepala bertawajuh dengan penuh hikmat, tawaduk dan memperbanyak zikir kopi untuk melaksanakan amalia malam ini. Adapun para petugas manakim pada malam hari ini yaitu pertama pembacaan ayat suci Al-Quran yang insya Allah akan dikumandangkan oleh Al-Ustadz Abdul Latif. Yang kedua pembacaan tanbih yang insya Allah akan dibacakan oleh Bapak Sumendar. Yang ketiga pembacaan tawasul yang insya Allah akan dipandu oleh Al-Mukarram Al-Ustaz Ahmad Subaryanto. Yang keempat pembacaan Al-Mukarram yang insya Allah akan dibacakan oleh Al-Ustaz Ahmad Mustafa. Kemudian amalia manaqib ini untuk selanjutnya khidmah imliyah pada manaqib malam hari ini akan disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Fadli Muntahi, Wakil Takim Abah Anom dari Madura. Untuk selanjutnya, amaliyah manaqib ini ditutup dengan selawat Bani Hasyim sebanyak 3 kali. Kepada para petugas yang telah ditunjuk waktu dan tempatnya, kami persilakan dengan segala hormat. Billahi taufiq wa hidayah, wa bidhawal inayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di dir al-qasr al
لا تفسدن في الأرض مرتين ولا تعلن
لولنا علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا Allah, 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 All
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratis Sayyidina Abdul Muhammad radhiyallahu anhu al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tanbih. Bismillahirrahmanirrahim. Iya pangeling-eling timpang ngersabulu almarhum Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad panglinggihan dipatapan surya ya kajembaran rahmania dawanana khusus tangge kasadaya murid-murid pamagat istri sepuh anom muga-muga sing dinaja kawilujengan masing-masing rahayu sepanjang rah ulah ayah kabengkahan jeung sadayana. Orgen menjadi papayung nagara sinatan bihka mulianana kagunganana tiasa nang tayungan kasadaya abdi-abdina ngauban kasadaya rayatna dipaparin karaharjaan kajembaran kanikmatan ku Gusti Nu Maha Suci dohir batin. Jangan simpuling menjadi pananya antori bohku diriam naksa bandia ngahaturkan kegegelan wasiat kasadaya murid-murid poma sing hade-hade dina sagala laku lampa ulah ayah carekan agama jeng nagara eta dua-duana kaulaan sama sapantesna samistina kudu kitu manusia anu tetep cicing dina kaimanan tegasna tiasa ngawujudkeun karumasaan terhadap agama jeung nagara taat ka hadrat ilahi nu ngabuktikeun parentah dina agama jeung nagara. Ingat sakabeh murid-murid ulah kabau ku pangjur nafsu kagendang ku panggoda setan cina awas kana jalan arumatak mengparkeun kana parentah agama jeung nagara sing teuing kana diri bisikan tarik ku iblis anu nyelikkeun dina batin urang sarerea anggur mah buktikeun kahadean sina medal dina kasucian kahiji kasaluhureun ulah nanduk bos saluhureun harkatna atawa darajatna boh dina kabogana estu kuduluyu akur jeung batur-batur kadua kasasama tegasna kapapantara kurang dina sagala-galana ularek pasea sabalikna kudu rendah babarengan dina goning ngalakukeun parentah agama jeung nagara ulah jadi pacong regan
paceng kadar bisi kasut karena pangantika ajarun alim anu hartina jadi pilara salawasna tidunja nepi ka akhirat badan payah ati susah. Katilu kasahadapan ulah hayang ngahina atawa nyedel ka curika ntedaik ngajenan sabalikna kuru heman kalawan kaidoan malar senang rasana gumbira hatina ulah sina ngarasa ruas jeung giras rasa kapapas mamaras anggur ditungtur dituyun kuna sehat anu lemah lembut nu matak nimbul kenurut bisa napak dina jalan kahanian. Kaopat kanu pakir jeung nu miskin kudu welas asih someah tur budi bersih serta daeng mere mawe nganyatakeun hate urang sare geura rasakeun awak urang sorangan kacidan leungna ati dina kakurangan anu mata urang leka jongjonan ngerah dewek teulian dapat jeung miskin teh lain kahayang sorangan estu kadaek pangan. Tah itu pingsanan manusia arfinuh kalumasaan sanajan jeung sejen bangsa sabab tunggal turunan ti Nabi Adam alaihissalam. Numutkeun ayat 70 surah Isra anu kisundana kieu. Kajina ngamulyakeun narang kami keturunan Adam jeung kami nyebarkeun sakabeh daratan oge lautan jeung ngarisian kami kamarehanana anu aya di darat jeung lautan jeung kami ngutamakeun kamarehanana malah leuwih utama ti makhluk anu sejena. Jadi arti ieu ayat nya eta akur jeung batur-batur ulah aya kiciwana. Nurutkeun ayat dina surah Al-Maidah anu sundana kudu silih turungan jeung batur dina anggoning kahadean jeung katakwaan terhadap agama jeung nagara. Soson-soson ngalampahkeunana sabalikna ulah silih turungan kana jalan perdosaan jeung permusuhan terhadap perintah agama jeung nagara. Ari sebagai agama saagamana saagamana nurutkeun surah Al-Kafirun ayat 6 agama anjeun keur anjeun agama kuring keur kuring surahna ulah jadi papaseaan kudu akur jeung batur-batur tapi ulah campur baur. Geni dawuhan sepuh baheula sinalogor dina liang jarum ulah seret dibuana. Lamun urang ngah teu kitu tangtu hanjakal di akhirna karena rumata tugenah terhadap badan urang masing-masing eta teh tapak amal perbuatanna. Dina surah An-Nahl ayat 112 diunggalkeun anu kieu. Gusti Allah geus mapalin contoh pirang-pirang tempat boh kampungna atawa desana atawa nagarana anu dina eta tempat nuju aman santosa gemaripah roh jinawi kali-kali pendudukna nu nyicinganana teu narima kana nikmat ti pangeran maka tuluy bae dina eta tempat kalaparan loba ka susah loba kaisi jeung sajabana itu teh samata-mata pagawean maranehanna. Kulantaran itu sakabeh murid-murid kudu arapik tilik jeung pamilih dina nyiar jalan kahadean lahir batin dunya akhirat sangkan ngeunah nyawa betah jasad ulah jadi kabengkahan anu disupih cager bager daya-daya pagawean urang sarerea torikoko diriah naksabandia amalkeun kalawan nyaknya keur ngahontal sagala kahadean dohir batin keur nyingkahan sagala kagorengan dohir batin anu ngeunaan ka jasa utama nyawa anu dirungrung ku pangujud nafsu digoda budayana setan. Ieu wasiat dilaksanakeun ku sadaya murid-murid supaya jadi kasalehatan jungja rawuh akhirat.
Padapan surya layak 15 Februari saat 1856 ia wasiat diatur kasaraya li ahli ditawis Kupang Masyarakat Haji Ahmad Sohibur Wabatek Jinda Arifin Rangkaian Mutiara Hiji ulah lewat ka ulama anu sajama dua ulah nyalahkeun kana pangajaran batur tilu ulah mariksa murid batur opat ulah medal sila upama kapanas kudu asih ka jalma anu mikang wa ka maneh pangarsa guru almarhum ila rabbisa Ahmad Sohibul Wabatajil Arifin radhiyallahu al-Fatihah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, malik yaumiddin.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman 'ala sayyidina Muhammadin alladzi tamhalu bihi Allahumma salli salatan kamilatan wa salli salaman ala sayyidina Muhammadin alladhi al-hamdu lillah wa ta'ala al-qur'an wa tuqrabi al-hawari wa manaru bi-rabbi wa husnul khatimi wa istasqal qamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhati wa nafasin bi'adad kulli ma'lumina al-fatiha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Bismillahirrahmanirrahim. Sugriing puji anu sampurna sareng pangalun sagunglengna eta tetep kauman Allah anu dikawulas ka abdi abdina anu ngaluhurkeun darajatna anu bukti anu bakti kanjeuna rahmat sareng salam anu dami muga tetep ka paktor abdolan nabi nyaeta kanjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu barantos digiatan kalawan mukjizat anu diutus jadi rahmat ka sadayana alam sareng keluargina sareng ka sadayana sahabatna sareng ka sadayana aulia Allah anu barantos diluhurkeun kalawan dipabalin hirang-hirang karoma amma ba'du. Maka iya sapucuk kitab anu paling kamaringkesna nyariuskeun manaqibna sultana awliya wa imamil ulama Sayyid Abdul Qadir al-Jailani qaddasallahu sirrah kini mati kina kitab Uqudul Laili fi manaqibin Jaili sarang kina kitab Taqriful Qadir fi manaqibin Sayyid Abdul Qadir. Mudah-mudahan ayah manfaatna kasadanya dulu-dulu anu kersa ngawas atanam ibadahmu kalawan ngabungun kan kauman iya manaqib. Mudah-mudahan berkahna kagungan ieu manaqib Gusti anu maha suci ka urang sadayana
nurunkeun rahmat sareng nulak tina bahla dunya akhirat dihasilkeun pamaksadan diuhuh ka salatan. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad rasulullah fi kulli waqt. Mangkobah ka-11 nyayoskeun ngadampangan Kanjeng Nabi kana pundak Sayyid Abdul Qadir. Dicayoskeun ku Syekh Rasyid bin Muhammad Al-Junaidi dinaungi mirat Kanjeng Nabi sumping malaikat Jibril nyantak buruk. Arita lapakna, arita lapakna, arita buruk kegur cara bulan, arita puna cara bintang, barang disantapkan ke Kanjeng Nabi, eta buruk hentu daik cici. Timbalan Kanjeng Nabi, kunaon buruk nematak mani hentu daik cici, nah mani teh embung ditumpahkan ku kaula, tului eta buruk menunjukkan pokna, nyawa abdi tetebus tanpa gambaran Gusti. Abdi sanes henteu urung ditunggangan ku Gusti. Mung abdi aya panuhun ka Gusti. Nyaeta dina dinten kiamah nalika Gusti bade lebet ka surga. Ulah nunggangan anu sanes. Dawuh Rasulullah, "Hek dikabul pamitamane." Kunjungan deui eta buruk. Moga Gusti kersah nyepongkeun panangan Gusti kana pundak abdi supados caritawis dina dinten kiamah. Teras panangan Kanjeng Nabi dicepongkeun kana pundak buruk. Kumaha eta buruk kalintang dingahna dugi ka jasadna eta buruk henteu cekap pikeun wadah ruhna. Kapaksa eta buruk harita majangkungan dugi ka 40 hasta. Didinya Kanjeng Rasulullah kadang sekedar bireh ningali buruk sakitu jantungna tawakuk kana titian anu sanes. Didinya teras sumping ruhna Abdul Aqdal Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani teras nunjukkan Gusti mangga ieu budak abdi dididih ku Gusti. Teras Kanjeng Nabi didih kana pundak Abdul Aqdal. Teras Abdul Aqdal ngadeg. Teras Kanjeng Nabi tunggang kana buruk sareng madawuh Kanjeng Nabi. Ieu dampal suku kaula nimca kana pundak maneh. Ari dampal suku maneh eta nimca kana pundakna sakabeh waliullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad rasulullah fi kulli waqtin. Lajeng mangkobah ka-12 nyarioskeun daksina daksianana guru-guru sareng wali kana kaluhuran martabat Sayyid Abdul Qadir. Dijelaskan dina Uratul Nadir di Malikmi Syekh Abdul Qadir dina bab kagenep di zaman Abi Ali Al-Hasan Basri bengkap kalahina Syekh Abdul Qadir henteu aya alim anu guru agama Islam angin pada nyarioskeun kabingahan bakal tohirna Syekh Abdul Qadir. Sareng eta ulama-ulama ngaku kana kawalian Syekh Abdul Qadir. Sareng ulama-ulama nyaksikeun nyariuskeun Sayyid Abdul Qadir bakal ngembarkeun deui dampal sampean anak-anak bakal mincak kana pundak wali. Sareng wali-wali narima kana eta embaran kajawi hiji wali di nagara Asokan henteu narima kana eta embaran. Kumaha henteu narima eta wali anu sakitu luhurna dilepas kana kaulianna. Jadi Sayyid Abdul Qadir teh hampir 200 tahun dari kena lahir parantos masyhur kaulian. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bila hadratu sultan al-aliyah wa kubatu asfiyah Turabani wa khasir sulamadani Sayyid Syekh Abdul Qadir al-Jailani qaddasallahu surah al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين. اللهم بأسمائك الحسنى وبأسماء نبيك المصطفى وبأسماء وليك عبد القادر المجتبى
tahhiru qulubana min kulli wasmin yubaiduna an musyahadatika wa mahabbatika wa amitna ala sunnati wal jamaah wa syarih biha sudurana wa yasir biha umurana wa barrij biha humumana waqsid biha humumana waqbir biha dunubana waqti biha duyunana wa aslih biha ahwalana wa barrij biha amalana wa taqabbal biha taubatana وانصر بها حوبتنا وانصر بها حجتنا واجعلنا بها من المتبعين لشريعة نبيك المتشرفين بمحبته المهتدين بحديه وسرته وتوفنا بها على سنته ولا تهرمنا فضل شفاعته وانشرنا في زمرته وأتبع النمر المحجلين وأشجع السابقين وأشهده اليمين يا أرحم الراحمين ربنا افتح بيننا وبينهم بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا أنزلنا منجا المبارك وأنت خير المنزلين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واعتصموا بحبل الله والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.